pernah ditaros Ibnul Mubarak teh waliullah Abdullah bin Mubarak. Eta ki Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak hiji waliullah ru'usul sufiyah para sadaya, kepalana termasuk kepala ulama ahli sufi. Benghar pakayana. Tapi eta Ibnul Mubarak benghar pakayana dipake kanggo ibadah. Salah satuna tacan pernah eureun di imah Ibnul Mubarak prasmanan para sadaya. Jadi siang dan malam eta di imah Ibnul Mubarak ngantri jalma nu dalalahar. Tara eureun we prasmanan gitu terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Abul Aswad lan wis dawuh sapa Abul Aswad laisa syai'un a'ajja minal ilmi, oranana apa sawiji-wiji iku leuwih mulia minal ilmi saking ilmu. Wal muluku hukamun alan nasi, lan utawi pirang-pirang ratu kamun iku juru hukum ala nasi ingatase manusia. Wal ulama ulan utawi ulama hukamun iku juru hukum alal muluk ingatase pirang-pirang ratu. Wa qala Ibnu Abbas lan dawu sapa Ibnu Abbas Huyija Sulaiman ibn Dawud alaihi wassalam bainal ilmi wal mal. Khuyira itarnya khuyira dan tikon milih ya mazaya katitikan warnanya khuyira dan tikon milih sopo Nabi Allah Sulaiman bin Dawud alaihi wassalam bainal ilmi antara ilmu wal mali lan harta wal mulki lan karaton. Pakhtaro maka milih ya Nabi Allah Sulaiman al ilma ing ilmu. Pangutia maka den ewehi ya Sulaiman al mala ing harta wal mulka lan karaton mahu serta ilmu. Wasu ilabnu landen tarosopo Ibnul Mubarak manin nas iku sopo utawi manusia. Pakola maka jawab ya Ibnul Mubarak Abdullah Ibnul Mubarak te wali Allah wali tapi benghar. Pakola maka ngandika ya Ibnul Mubarak al ulama utawi ngaran manusia iku ulama aihum al ulama. Kila den ucapakan pamanil muluk iku sopo utawi pirang-pirang ratu. Kala ngajawab ya Ibnul Mubarak ajuhadu aihum ajuhad tegese utaihum al-muluk iku juhadu wong kang ahli tapa saking dunia. Kila den ucapkan paman sapalah maka iku sopo utengaran sapalah wong asor. Kala maka ngajawab ya Ibnul Mubarak alladzina aihum tegese utai sapala iku alladzina wakikabih ya kuluna kang pada ngalap kaya kuluna kang pada ngalap kang kaya mangan ayak khuduna ya kuluna kang pada ngalap ya kuluna kang ngalap kang kaya mangan ya alladzina kabih ad-dunya ing dunya bid-dini ditukar kalawan agama. Walam yaj'alan ora andadika kenirnul mubarak gairul alim ing salian alim minanasi saking manusia.
lianal khosiyata karena satu hune sifat tertentu alati nyatane sifat yatamayyaju narima ambeda akan biha kalau ada khosiyah sopanan sumanusia ansairil bahaim saking sakakarne pirang-pirang raja kaya wa utawi wa ya khosiyah al ilmu iku ilmu al insanu maka te manusia insanun iku dadi manusia kang sampurna bima kalan sebab ma ilmu utai waya insan iku syarifun kang dadi mulia li ajlihi kan arah ma walai salan orang nadalika apa iki leki syarif bikuatin iku tetap kalawan kekuatan bikuatin kalawan kekuatan bikuati syakhsi kalawan kekuatan jumengkreng na iya si insan painal jamala maka satu ne ontalanang akwai kulai kuat min husaking iya si insan wala bi'udmihilan oranana kalawan gede-gede na ya insan painal paela maka satu ne pael gajah akdomi kului gede minu saking insan walalan orang bisa jahatihi kalan sifat gagah na ya si insan berani na ya si insan paina sabua maka satunya satu galak asjawi ku lewih berani lewih gagah minhu daripada insan la bi akli ora kalan mangana ya insan paina thura maka satu hune sapi lanang anu ngomongkeun banteng paina sura maka satuhune saor banteng au sangui ku leuwih jembar apane batnan wetenge minhu daripada insan walalan oranana leyu jami adreponta lagi ngumpulkan ya si insan coba kela fa in akhassal asafir aqwa al safadi minhu maka satune leuwih esor-osore manuk piit pirang-pirang manuk piit iku leuwih kuat ala safadi ingat ase safad safad de panggangan minhu daripada ya insan bal balik dalam yukhlaq ora den damel ya insan ila angin li ilmin karena arah-arah ilmu kolangan dika sopo pandul ulama layta sa'ari aduh kepengen banget uruh isun ayu syai'in adroka man fatahul ilm utawi pun di sewiji-wiji iku kang wis nemu man sapa wong kapotahu kuskapotan huingnya siman al ilmu apa ilmu wa ayu syai'in fatahu man dan utawi pun di sejiji kuis kapotan wingi si syai'in man sapa wong adroka ing nemu ya man al ilma ilmu wa qala ngandika kangjeng nabi alaihi salatu wasalam man utiyal qur'ana paro'a anna ahadan utiya khairan minhu faqad haqqara ma'azamallahu ta'ala man utai sapa uang utia iku den awehi ya man Al-Qur'ana ing Qur'an paro'a maka mikiran man ana hadan ing satone wong sawiji utia iku den awehi ya ahad khairon ingkang leuwih becik minhu saking ya man pakod haqqara maka teman-teman ngahinakaken ya man ma ing barang azamallahu ngagungkeun sapa Allah taala wa qala anika sapa Imam Fathul Musili rahimallahu taala laisal marid alaisal marid anatah oranana sapa wong kang ring ita munia ikut tetkala den cegah ya si marid atau amain makanan wasarob lan minuman wadawa lan obat ya mutu maka mati ya si marid kalau ngucap ya si kaum kabeh balakan tenan ya mutu kala ngandika ya Imam Fathul Musili kadalika kaya mengkonon marid al-qalbu utawi ati
Ida mana tatkala kacegah anu saking kolop opal hikmah tu ilmu kang manfaat. Wal ilmu lan ilmu salah satu ayamin kalon telu pirang-pirang dina ya mutu maka bakal paeh ya si kolop. Walakad saddaqo fa inna gida al-qalbi al-ilmu wal hikmah wa bihi ma hayatuhu. Walakad saddaqo lan demi yakti teman-teman wis benar ya fathul mutsili fa inna gida al-qalbi maka satune sarapan pagine hate makanan hate al-ilmu iku ilmu wal hikmatulan ilmu kang manfaat. Wabihi malan iku tetap kalon sebab karone ilmu lan hikmah utai hayatuhu uripe ya kolob. Kama kaya barang anak gida alhasa jasadi satu hune sarapan jasad atau am iku makanan. Waman pakidal ilma pakolbuhu marid wa mautuhu lazimun walakinahu la yashmuru bihi. Waman lan uti sopong iku pakidaka sepenyasiman al ilma ing ilmu pakolbuhu maka uti atina yaman maridun iku wongkang dadi gering. Wa mautu utai maut na iya si kolab lazimun iku kang netepi. Walakinahu tetapina yaman layas uriku boten waruh ya si man bihi kalawan mautuhu. Id karna hubu dunya utawi cinta dunya wasugluhu lan sibukna ya si man bihakan urusan dunya abdolat iku ngilangkeun yahubu ihsasahu ing perasaanane yasiman perasaanane yasiman kesadaranana yasiman kama kaya barang ana golabat al-khauf satu ningali dihna wedi qotab tulu iku terkadang lagi ngaruksak ya golabah alamal jaroh ing lara-larane tatuk bilhali ing dalam saharita wa ingkana wakipan lan sanajan ono ya siman wakipan iku kang seba iku kang wakip wong kang mandeg paedah atau maka tetkala tumurun opo al maut anu saking ya siman akba dunya ing momotan akba dunya ing kaya pirang-pirang momotan nana dunya abot-abot ya dunya ahasa maka duwe rarasan ya siman maka duwe kesadaran ya siman bihi laki kalau sebab paehna ya siman atau ruksakna ya siman wa tahasarulan nelangsa ya siman tahasurun adiman kalawan nelangsa kang agung sumalayanku maka orang amang patan ya si tahasurun ya siman wa dalika utim kondak tahasur ka ihsasil amini khaupahu kaya duwe prasanane wong kang aman ing wedine ya si amin wal mufiku utai wong kang waras bin sukari saking teler si mufik bima kalon sebab barang asobahu wal mufiki lan kaya duwe kesadaran si mufik wal mufiki ay kaisasil mufik lan kaya kesadaran wong kang waras min sukari saking teler na ya si mufik bima kalau sebab barang asobos makanan ya barang wong ya si mufik min dal jarohati saking perang-perang tatu bihalati sukari ing dalam tingkah ya tatu eta beler awil khopi atau wadi fana udzubillah maka jaluk raksani sun sedaya bilah karena Allah min yomi kasil gitu saking dina terbukane halang-halang paina nasa maka sakana manusia niyamun iku pada sare paita matu maka tatkala mati ya nas intabahu maka narima ngalilir ya si nas kami wallahu a'lamu bimuradih bidali. Imam Ghazali para sepuh sadaya masih nyaritakan tentang keutamaan ilmu jeung jalma anu boga ilmu dicaritakan melalui Ki Abdul Aswad. Ki Abdul Aswad laisa sayun a'azza minal ilmi ku santri masuk di kotek trak sayun etaan karuna kiroh lebih nakiroh daripada isim nakiroh
dunia sayun anu usina eta dunia teh duit sayun, motor sayun, mobil sayun, imah gedong sayun, pangkat jabatan tahta jeung sajabina itu sayun. Jika Abul Aswad laisa teu aya hiji-hiji acan sayun teh tina tos cacah karayap tadi teu aya tina barang dunia, apakah eta motor, mobil, harta, pangkat, jabatan eta anu leuwih mulia daripada ilmu para sadaya. Artinya dibanding tahta, harta, pangkat, jabatan, dunia sadaya anu aya pangaboga termasuk di dalamna dibanding-banding jeung ilmu, mulia keneh ilmu. Mulia keneh ilmu. Jadi dunia mah eueuhna naonan para sadaya. Ilmu mah mulia. Ciri mulyana ilmu mah sanajan di mana bae pasti bakal dikejar teh ilmu. Sanajan di mana bae ayana walaupun di luhur bukit anu paling bukit, luhur di luhur gunung anu paling luhur, tetap ilmu mah bakal dikejar para sadaya. Ciri ilmu eta lebih mulia daripada dunia saeusina, lebih mulia daripada langit saeusina ta saeun teh eta. Tah numantak mulia eta ilmu itu dicaritakeun ku beberapa makalah ucapan ari ilmu eta barangna mulia. Moal nyampe eta ilmu ka jalma anu takabur. Seperti moal nyampe na banjir kana tempat anu luhur. Ilmu moal nyampe, moal cicing dina hate manusia anu takabur, seperti moal nyampe na eta cai kana tempat anu luhur. Seperti moal nyampe na eta banjir kana tempat anu luhur. Kitu para sadaya. Nu mantak teh ilmu henteu sakabeh dibere ku Allah. Ari sakabeh ratu eta teh tukang ngahukuman manusia. Raja mah tukang ngadokrin ka sakabeh bawahan. Lamun muluk diibaratkeun lurah, lurah ngadokrin ka bawahan, ka RT, ka RW, ka masyarakatna. Lamun camat ka bawahan, lamun bupati didokrin bawahanana terus. Termasuk sekaligus presiden itu tukang doktrin ka bawahan ka masyarakat anulah ari ulama mah saking kumulia-muliana manusia anu aya ilmuan sehingga lain ngadoktrin manusia deui tetapi ngadoktrin raja na prasadaya. Raja mengadoktrin manusia bawahan, ari ulama mah ngadoktrin gitu, ngahukuman kana lurahna, kana camatna, kabupatina, sekaligus gubernur atau presiden sekaligus didoktrin tah ku ulama mah, diatur ku ulama gitu. Lumantak lamun dibanding-banding mulyana pangkat jeung jabatan para pejabat walaupun tinggi nilai jabatanana dibanding ulama mah tu mulia keneh ulama. Parigelna mata urang kabita para sadaya. Dina hatena mah kabehan ge kabita. Ngan dalam praktek pelaksanaan pajauh jeung kahayang hate kitu. Ngandika Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, cek Ibnu Abbas Nabi Allah Sulaiman bin Daud alaihi masalam pernah ditawaran ku Gusti Allah dua gunduk ditawaranana, hiji harta tilu gunduk meureunnya ditawaranana, hiji ilmu dua harta katilu jabatan, pilih ku anjeun Sulaiman hayang nu mana. Jabatan
pakaya ilmu tinggal milih tahtilu gunduk. Nabi Allah Sulaiman para sadaya milih ilmu. Cuk Sulaiman ya belah cara milih ilmu basim kurima. Dipilih ilmu ku Nabi Sulaiman, maka ilmu dipilih ku Sulaiman nudua nuturkan. Pakaian nuturkan, jabatan nuturkan, nurut karena ilmu mah itu. Jadi artinya hatiah para sadaya jalma nu aya ilmuan mah bener-bener istiqomah dina kaelmuanana, walaupun teu dipentakeun ka Allah tetapi dijamin ka Allah bakal dibere harta gampang. Sadaya teu jadi pejabat ke pejabat darah rata ku ilmu mah kitu. Walaupun teu dipenta teu ya Allah abdi teh hayang boga ilmu, aing geus boga ilmu mah dunya gampang. Para pejabat jalma nu golde darah rata teu dipenta kitu henteu. Estuning talab ilmu geus aya ilmuna istiqomah dina ngamalkeun ilmuna walaupun teu dipenta pangkat jabatan harta jeung sajabina, tapi karena tos jaminan Allah para sadaya setiap jalma anu istiqomah dina ngembangkeun ilmu Allah maka bakal dijamin ku Allah. Gampang dunia yang ngeboga ilmu batu. Gitu. Diceritakan tekol paduhum wa ingka nasogiru nalal maksudah nalal maunah nalal maksudah wa ingka nasogiru nalal maksudah fatajal kabiru alal maunah. Jalma letik aya ilmuan sanajan letik aya di pucuk gunung, aya di juru kampung, fatajal kabiru alal maunah, jalma anu gede kabeh ngadatangan sadaya. Ku ilmu mah kitu. Ku ilmu mah kitu. Nyandak ilmu Nabi Allah Sulaiman akhirna kabeh benar. Dunia benar. Gitu. Jabatan benar. Pernah ditaros Ibnul Mubarak, Ibnul Mubarak teh waliullah Abdullah bin Mubarak. Eta ki Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak hiji waliullah ru'usul sufiyah para sadaya, kepalana termasuk kepala ulama ahli sufi. Benghar pakayana. Tapi eta Ibnul Mubarak benghar pakayana dipake kanggo ibadah. Salah satuna tacan pernah eureun di imah Ibnul Mubarak prasmanan para sadaya. Jadi siang dan malam eta di imah Ibnul Mubarak ngantri jalma nu dalalahan. Tara eureun we prasmanan gitu terus. Di mana Ibnul Mubarak berkunjung kana satu daerah, maka eta pasti anu katingali jeung nu kalewatan ku Ibnul Mubarak bakal ngarasaan rezeki na Ibnul Mubarak. Mantak pernah berkunjung Ibnu Mubarak ke hiji daerah, daerah itu teh mendekati kerajaan karaton gitu. Pamajikan raja anehen, pangna aneh, karena sambutan terhadap Ibnu Mubarak, Abdullah Ibnu Mubarak lebih meriah daripada nyambut kedatangan salakina persadanya. Lamun teh mah meureun datang bupati mah penyambutanna biasa bae. Tapi ketika turun Ibnul Mubarak ke daerah tersebut, eta penyambutan masyarakat antusias rame mapageun Ibnul Mubarak. Nah, aya naon di balik eta? Hiji ilmuna dengan ilmu timbul karismatik, dengan ilmu pakaian nu aya barahan dibikeunan ka masyarakat. Etalah kitu para sadaya. Ilmu Mubarak pernah ditanya, mungkin ku jamaahna punten cenah, lamun ningali karena salah satu hadis Rasul nyaritakan simpani minan nasi, aya dua jenis di alam dunia anu kasebat manusia. Nomor kahiji, naon tah coba
nu dimaksud manusia didinya. Jadi di dunia teh eueuh sasaha anu kasebat manusia di dunia teh saha coba dunia teh eueuh sasangan aya manusia wungkul anu mulia mah cek jamana punten cenah seh aya nu kasebat manusia anu jadi ngeusi dunya salian teh teh salian teh talen manusia saha cek Ibnu Mubarak ulama anu kasebut manusia di alam dunia eta ulama. Mantak hadis di ditu nyaritakeun sinpani minanasi aya dua jenis anu kasebat manusia di alam dunia. Wa ma siwahuma salian tinu dua mah hamajun, hamajun eta laleur hejo. Kitu. Nu dua mah manusia. Itu sahabat eta hiji-hijina cek Ibnu Mubarak nu kasebat manusia mah di dunia mah al ulama hiji ulama gitu. Jadi jalma nu aya ilmuan anu sok ngajarkeun ka balarea apa yang punya pesantren atawa teu boga pesantren mangeun boga majelis taklim teu boga majelis taklim mangeun sok daek magahan ka balarea di seban ampian itu kasebatna manusia. Nuka duana wal mutalim di ditu na santrina jamaah pangaosanana eta manusia ngaranna. Jadi jalma anu tukang magahan ngaji jeung nu ngaji eta kasebutna manusia. Salian tinu dua nu eta mahamajun laleur hejo. Kitu. Aing ngaran laleur hejo para sadaya teu deui cicing di tempat pengajian. Karena pengajian mah tempat sarareung hitmol deui keun laleur hejo mah cicing di tempat pengajian. Dina tempat-tempat eusengit di mana cicingna? Dina bugang. Di mana aya bugang pasti laleur hejo di dinya. Di mana aya maksiat pangharepna laleur hejo mah. Bahkan nyawer laleur hejo dan bisa nyawer segala macam gitu. Lamun ngarujukeun kana kaul Abul Aswad di dieu anu kasebat manusia teh ulama. Aya nu ngaranna ratu saha? Nu ngaran ratu teh cenah jalma anu tapak tina dunya. Berarti ari ulama anu tukang tapak kana dunya eta teh tukang ngahukuman ulama anu kurang pati tapak dina urusan dunya. Lamun ngaistinbat kana neruskeun kitu kana hanca balag. Kila pernah ditanya deui teh Ibnu Mubarak teh aya safalatun nas dina ibarat nu sanes naon tah hatina safalah cek Ibnu Mubarak safalah mah jalma-jalma anu sok ngalap dunyana dituker jeung agamana. Agama ditukar jeung dunya eta ngaranna sapalah kitu. Barang dahar tina ngajualan agama. Nu mana nu tukang ngajualan agama nu tukang nyin wapak teh dijualan. Lain. Lantaran nu tukang ngajualan jampe mah teu kaasup kana ibarat. Bangna teu asup kana ibarat eut ge. Urang tinggal di mantuk salah satu kitab dina kastolani sarahna Bukhari melalui hadis sahih diriwayatkeun hiji waktos Rasul jeung sadaya para sahabat berkunjung ka satu daerah kaleresan daerah nu eta teh jalmana koretna kabina-bina mun aya tamu tara ieu saling sarus nyuguhan makan jeung minuman koret jasa kabina-bina naik menta cege sulit komo kadaharan. Ketika Rasul berkunjung ka daerah eta jeung sahabat, kepala sukuna tokoh masyarakat terkemukana kena panyeureut orai di urang memeureun kitu. Digegel ku orai taneuh. Eta diubaran ti mulai dokter biasa dugikeun dokter ka spesialis teu deukeun cageur. Ti mulai
jumpa jampe ka dugikeun kana rajana jampe eueuh teu dikencakeut. Ngakulir ta eta. Kepala suku teh. Mun urang meureun kadus kitu meureun nya, ngagoler we. Nah, aya hiji sahabat Rasul teu kacaritakeun namina make Abdullah gitu. Hamba Allah aya barang ngalewat ka dinya ningali jalma rame. Didatangan aya naon cenah rame mah ieu. Cenah tokoh kami, pimpinan kami cenah gering repot doang sahoseun bae. Kunaon? Aya nu ngagegel cenah. Mun bahasa urang mun gegel orang taneuh cenah. Atau obat anti mulai dokter biasa sampaikan ke dokter anu mutahir ke spesialis ngesbiak diaprak eueuh nihil tay hasilan ti jampe biasa ka sampaikan raja na jampe tos didatangkan sama sekali teu deukeut jageur. Nah cek sahabat Rasul teh ke Abdullah daek cenah kula ngajampe asal jampe kula lamun hasil bayar gitu. Mangga cen asal buktikeun bae hayangan pambayarna 40 ekor embe. Lamun jampe ieu matih cageur maka wayahna bayar, bayarna 40 ekor embe. Daor. Siap, siap perjanjian teh. Meureun lantaran harita ge aya keneh meureun jalma geus mulai aya meureun jalma nu sok bohong kana janji make surat sagala pernyataan sal macam. Hitam di atas putih, tanda tangan, sebret bengges. Dijampe taku sahabat teh barang dijampe cageur ngadadak para sadaya. Cageur ngadadak. Begitu cageur ngadadak dibere embe 40 ekor digiring ku sahabat. Datang ka Rasul. Cek Rasul ti mana dak eta meunang embe loba amat. Ku cenah tas ngajual jampe ya Rasul cenah kitu. Kumaha cenah eta kira-kira halal ta yeuh embe? Cek Rasul kullu dahar ku dia kabehan tapi sesakeun keur aing. Dahar ku dari ada kabehan tapi sesakeun keur aing cek Rasul. Berarti dilalah keterangan eta tina sejarah beunang ngajual jampe teu naon-naon cek hadis Rasul. Lain ngajual agama nu eta lah. Jadi ulah nga salah ngiaskeun bahwa ngajual agama teh sapertikeun eta lain. Ke ngajual agama mah aya mantuk ayatna para sadaya. Ngajual jampe ku 40 ekor embe ceuk Rasul dahar ku daria kabehan tapi sesakeun keur aing. Tina kaul nu eta para ulama aya pemahaman, maka ngajual jumpa jampe ditaktor sekian halal teu naon-naon ngeun teu boga akhirat doang paling geus kitu. Lamun jalma sok daek jual jampe halal teu naon-naon pek dahar ka dinya ngeun teu boga akhirat bea kabeh ku embe tea ditukeur ku embe akhirat mah teu boga ganjaran. Nah, tak sok kadang aya jalma nu tukang ngahikmat dunyana loba tapi anakna kadang-kadang balang kawarah para sadaya. Ulah aneh tamah. Geus kitu teu dituna teu nganti panjang-panjang ngomongkeunana. Ari anu yakuluna dunya bidin ngadahar dunya jeung agama dicaritakeun teh dina aya. Walas tastaru bi ayatillahi samanang qalila. Eta tastaruna tastaru eta di manaan ae yubdiluna ulah ngagantikeun tubdiluna ulah ngagantikeun anjeun ayat kalawan harga anu saeutik. Nu mana eta para sadaya ngajual hukum. Geus jelas-jelas hukum nyaritakeun bahwa di mana-mana musimna aya jalma ka urang mawa duit umpamana 100 juta mere ka urang tapi soranganna hayang didukung ku urang dicokot duitna kurang didukung karena soranganna hayang duduk di salah satu kursi
duduklah, maka eta duit anu model kitu duit sodokan sarua. Haram hukumna, pangna haram karena aya korinah, aya ciri anu jelas meregeh karena keur usimna. Anu kadua meregeh karena boga kahayang, hayang diuk di korsi anu korsi anu korsi anu. Maka duit nu eta teh sanile jeung sodokan. Arosi wal murtasi pinar, jalma anu narima jeung nu mere, maka eta termasuk jalma muntaya hampura Allah bakal asup ka neraka Allah. Jadi duitna haram para sadaya. Lantaran ngeunah ku kitu di halal-halal. Datang ka saban ampian, datang ka jalma nu ieu, ayo ka imah kula didukung ku kula asal aya sekian. Ayo ka imah kula didukung kula asal aya sekian. Kitu para sadaya, karena katingalina bermuka ulama tetapi di jerona berwajah Fir'aun, dararaha tangkabeh batur. Eta nu kitu kakara, yubdiluna ngagantikeun ayat Allah samanang qalila dengan harga anu saeutik. Agama ditukerkeun, hukum ditukerkeun tina haram di halal-halal ku pedah aya duitan para sadaya. Eta nu kita ta cek Idul Mubarak nu eta tangarna sapalah nu kitu alladzina yaqulu dunya bidin, jalma nu nyokot dunya ku agama. Nah, ditukerkeun hukum nu haram di halal-halal neangan kaul dibuka kitab salam mari kitab turun kabeh jahayang neangan keringanan kaul sugan aya cenah kitu. Kitu bela diri teh ya. Nu kitu ngaranna sapala. Subhanallah ya. Ibnul Mubarak nyaritakeun teu ngajadikeun Ibnul Mubarak kasalian alim dijadikeun manusia, jadi manusia nu taya ilmuan malain manusia tama kira-kira. Anu kesabat manusia mah jalma nu aya ilmuan cek Ibnul Mubarak. Naon sababna manusia nu taya ilmuan mah lain manusia, tapi manusia nu aya ilmuan karena kasebut manusia. Nu mantak itu nu aya ilmuan di ngaran manusia karena aya siji sifat anu bisa ngabedakeun antara si manusia jeung manusia deui. Kitu kirohman manusia. Kitu Haji Agus manusia pada manusia. Ngan bedana Haji Agus mah bodoh ilmuan, Ari Kirohman mah aya ilmuan. Tah Haji Agus sanajan struktur tubuhna manusia lain manusia, tam hamajun laler ejo. Itu Ari Kirohman itu manusia. Pangna dengar manusia Kirohman aya hiji sifat anu teu dibogaan ku Haji Agus. Naon sifatna? Li'anal khosiyata allati yatamaya jubihan nasu an sa'iril bahaim, karena aya hiji sifat anu tangtu anu bisa ngabedakeun antara manusia jeung manusia, antara manusia jeung kebo jeung sapi. Mantak Haji Agus mah pangkatna sapi atau kebo atawa laleur hejo tadi teh ya, karena aya hiji sifat anu Haji Agus mah teu boga ayana dina Kirohman. Bisa beda. Naon tah sifat anu ngabedakeun antara Kirohman jeung Haji Agus? Huwa al ilmu itu. Jadi lamun jalma aya ilmuan sajan hina dohiriahna. Aya jalma katingalina keluarga, penampilanana oke, sadaya serba aya. Tapi hanjakal bodo eueuh ilmuan. Eta nu bodo diibaratkeun hayawan, diibaratkeun bahaim. Tapi nu aya ilmuan sanajan busikil katingalina di ngaran manusia para sadaya. Bedana karena aya ilmuan. Kahtih kurang ge para sadaya. Jalmalah lamun aya ilmuan mah ge boga rem ngaranna. Lamun jalma teu boga ilmuan sadaekna makarep dewek bae kitu. Munasabah dina keterangan laulal ulama lakana nasu kal bahaim,
lamun taya manusia nujanten ulama di dunia pinasti sakabeh penghuni dunia darajatna doang kebo warasadanya kuari bagi loba ulama manusia ngas doang kebo lawan doang kebo barang dahar sadaikna barang kiih liang batur olos kihan baik gitu. Kebo teh gitu. Manusia bisa jadi manusia sampurna dengan sabab manusia na aya ilmuan. Wa ta ilmu eta saripun li ajlihi bisa jadi mulia manusia li ajli karena aya ilmuan. Manusia biasa bakal jadi mulia di atas kamuliaan karena bima huwa aya ilmuan. Maka bima huwa aya ilmuan saripun li ajlihi jadi mulia karena ayana ilmu. Subhanallah. Mantak singkabita tak orang para sadaya ya. Sempatkan waktu orang ngaji saban dinten kamana senenan rebonan atau kamana sempatkan orang tolap ilmu seharian sebulan sekali sempatkan orang tolap ilmu sing boga ilmu orangnya hari nges boga ilmu mah reaksi deh kayak awak sorangan. Ibaratkan manusia boga kendaraan aya ilmuan mah kama mana ge moal capek nu aya ilmuan mah geus boga kendaraan walaysa dikabikuati saksihi jalma mulia lain ku gagah kakuatanna bisa saciduh metu saucapnya tawurus sadurung winara sakali nyiduh ngebul lain kue tak cina muliana manusia mah. Nan sababna lain ku kekuatanana, lain ku kegagahanana. Painal jamala aqwa minhu ontak lalaki na, lamun diitung kuat nak tanagana gagahna lebih kuat daripada manusia para sadaya. Temulia ontak. Gitu. Walabi udmihi manusia lainnya etak mulia naku gede na. Lantaran saknyana gajah lebih gede daripada manusia. Manusia sampurna mulia nak manusia lain ku sifat gagah nak jengku berani nak lain. Lain sahau kadua bacok perasa tukang bobok, tukang tarok, tukang morosotkan androk, tukang ngerojok liong orok lain weta lain. Itu baina sabua ajau minhu sato galak. Anjing ajak jeng termasuk nyata maung meong jeng sajabina lebih berani daripada manusia lebih ngerekam gitu. Labi aklihi mulyana manusia lain ku barang daharna kudahar anu loba kudahar anu ngararina paina saura asaubatnan minhu sapi lalakina atawa banteng para sadaya barang dahana lebih gembul daripada manusia lantaran gede betegna wala liyujami'a fa'in akhosal asafir akwa ala safadi minhu jeng manusia gagah nak lain kupedah bisa ngumpulkan balarea maka saknya napang hina-hina tina sakabeh manukpit eta lebih kuat di atas panggangan daripada manusia bal balik tah mulia na lam yukhlak balik tah mulia na manusia tepati-pati didamel kugus oleh ta manusia ilali ilmi kecuali ku ilmu jadi berarti kia balik tah mulia na manusia mah ku ilmu na persadaya jadi orang eta nu mau mulia mah ilmunya ilmu subhanallah ilmu nu mana eta apa sakabeh ilmu aya dua pendapat cek hiji pendapat mah atuh sakabeh ilmu tapi cek santri mah jeung setiap pendapat ulama nu sanesna henteu sakabeh ilmu anu bakal ngamulyakeun lantaran al ilmu na di dinya eta ilmu nu geus dimakrifatkeun ku alif lam ilmu nu mana ilmu agama para sadaya anu bakal ngamulyakeun eta hanyalah tok ilmu agama sanajan ilmu
ilmu umumna segala bisa, itunya bahasa segala dikuasai, salapan bahasa dikuasai, termasuk bahasa Mandarin di dalamnya dikuasai, ilmu matematik dikuasai, itu sakabeh tak dikuasai ilmu-ilmu umum. Tapi lamun ilmu agamaan tetep bae menurut pandangan Allah mah kembali ke Allah hina nu aya. Tapi teh jalma sanajan bodoh, bodoh bahasa, bisa sabahasa wungkul, tapi dina ilmu Allah na mendalami jeung istiqomah dina ilmuna Allah, ngamalkan ilmuna Allah, eta jalma walaupun katingali struktur tubuhna hina di dunia, tapi di akhirat bakal leuwih dimulyakeun ku Gusti Allah. Syukur ya, dunyana mulia, ya akhiratna mulia, karena tos jadi jaminan Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun disampurnakeun mah ya ilmu agamana mantap, ya ilmu pendidikan umumna mantap, atuh komo eta mah para sadaya. Seimbang. Ngandika setengah ulama, cek setengah ulama, aduh kapengennya ho cenah sim kuringnya. Naon sih hiji perkara anu bakal manggihan jalma ketika kapotan ilmu tapi bakal kapanggi? Wayu sain patau mina adrokal al ilma, naon sih hiji perkara patau anu parantos ngapotkeun hu kana eta perkara saha jalma anu manggih kana ilmu? Kepengen nyaho aing mah cenah naon sih cek urang mah anu bisa ketika kapotan ilmu bakal kapanggih ilmuna, naon sih hiji perkara anu bakal manggihan kana ilmu? Meureun kitu aduh hayang amat aing nyaho cenah kumaha cara meureun hayang boga ilmu supaya ulah kapotan deui ta ilmu, coba bejakeun jalan-jalanna kudu kumaha kitu kaya-kayana. Wa qala ngandika Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam, Kanjeng Nabi mah man utiyal Qur'ana paro'a anna hadan utiya khairan minhu faqad haqqara ma azamallahu ta'ala. Sajalma anu parantos dipasihan Qur'an ku Allah, paro'a maka terus ro'a, dianalisa, dibaca, dianalisa Qur'ana. Anna hadan sajalma anu dipasian ka Allah bisa maca Quran, ngamalkeun Quran, kemudian eta jalma ningali kana hiji jalma anu tos dipasihan kabagusan tersebut, anna ahadan utiya khairan minhu faqad haqqara ma azamallahu ta'ala, man utiya sajalma anu tos dipasian eta jalma ka Allah Al-Qur'an, paroa maka ningali eta jalma kana sanyana salah seji jalma nu dipasian eta jalma mangrupakeun nyaeta sesuatu nu leuwih mulia daripada jalma tersebut, maka eta jalma ciri ngahinakeun kana perkara nu diagungkeun ka Allah. Kieu berarti sajalma anu tos dibere Quran ka Allah, pinter dina Quran, ngamalkeun Quran, tapi ningalina ka ahli Quran dianggap hina, maka eta jalma sarua jeung geus ngahinakeun kana hiji perkara nu geus diagungkeun ka Allah Ta'ala. Saha jalma ngahinakeun ka ahli ilmu, padahal eta ahli ilmu jalma leuwih bagus daripada jalma tersebut, ari pek dihinakeun, eta jalma sarua jeung ngahinakeun perkara anu geus dimulyakeun ku Gusti Allah. Jadi ngomong pendek nama kieu, jalma nu daek ngahinakeun ka ahli ilmu mah sarua jeung ngahinakeun Allah. Ngomong pendek nama, di mana-mana jalma geus dibere Al-Qur'an ka Allah, berarti ilmu merentuh, maca Qur'an, ngamalkeun Qur'an, eta jalma panjelas lebih mulia daripada manehna. Tapi kok dihinakeun, maka eta sarua jalma geus ngahinakeun kana hiji perkara nu geus dibere agung ka Allah. Jadi bahasa pendekna, di mana-mana jalma ngahinakeun ka ahli ilmu, eta sarua jeung ngahinakeun Gusti Allah. Ya kudu kumaha? Kudu ngamulyakeun ka ahli ilmu na urang. Karena eta ahli ilmu teh manusia pilihan Allah, para
suasana. Nanti kaki Imam Fathul Musili, ulama Sufiah dia. Alaisal maridu idza muni'at ta'ama wa syaraba wa dawa yamutu. Nah, mual bukti jalma nugring di mana-mana teu dibere dahar, teu dibere nginum, teu diubaran pan pasti bakal pae. Jalma gering teu dibere dahar, teu dibere nginum, teu diubaran atuh kanaon pas tengen ka pae. Kalau cek ulama nusanesna mohon gitu. Jalma gering, tadi bere dahat, tadi bere nginum, tadi ubaran, matungan kapai. Kola cek patul musli takos gitu lah hati gini. Eta hati, lamun kacegah hati tina ilmu nu manfaat, ilmu nafe, jeng ilmu kacegah tilu puting, tilu puet tilu puting, maka bakal pae hate di mana-mana tilu poe tilu penting hate teu kasabak ku ilmu maka pae eta hate para sadaya kitu saeutik pan ieu mah ngan tilu poe tilu penting kaul rasul mah pan 40 poe man lam yujallisil ulama arba'ina sobahan mata qalbuhu jeung rasul. Sajalma anu teu dek ngaji jeung ulama 40 poe sakali modar hatena. Tapi cek ulama mah di dieu. Nah, jalma nu gering teu dibere dahar, teu dibere nginum, bari jeung teu dibaran atuh ngeun ngadon pae atuh meujeuh. Sapertikeun hate kitu. Hate selamat teu rupa teu penting teu kasupan ku ilmu manfaat pae teh hate. Pae teh hate. Berarti ulah-ulah leuwih ti 3 poe nya. 2 poe sakali kudu ngaji mah. Ka mana bae eta mangajina. Aye acara santri mah lain 2 poe, unggal jam ngaji bae santri mah kitu. Ulah sampai ka 3 poe sakali ngaji. Benar pisan ta ucapan Ki Fathul Musili para sadaya, sarapan pagi na hate eta ilmu jeung ilmu manfaat. Urang anu sok biasana lamun hudang sare ngawuduk teu ngawuduk we lejo bae. Sare aya nu tinggaleun kitu. Kabiasaan sok ngawuduk ieu. Ya. Mantak eta di pasantren lamun geus biasa dahar isuk sok ngedul puasa ge. Kadedeuleukeun bae. Kada deleukeun bae. Aduh, doang urang di mana-mana isuk sok sarapanna na kopi, gogorengan, didorong ku rokok. Eta unggal isuk eta geus kada deleukeun bae ngaracek bae pan kana eta. Nu matak sanghe kuasa Muharram ge kitu, kitu. Kada deleukeun kana eta. Sarapan hate ge da ilmu jeung ilmu manfaat para sadaya. Sarapanana wa bihi mahayatuhu dengan adanya ilmu nafe, ilmu hikmah maka hiruplah hate urang. Sedengkeun pan hate eta jenderal na anggota para sadaya, hate eta jenderal na anggota. Itu. Ari struktur anggota nu sanesna bawahanana. Mata bawahan hate, celi bawahan hate, lisan bawahan hate, irung bawahan hate, pandangan sampean sadaya bawahan hate. Jenderal nama, pimpinan nama adalah hate. Di mana-mana hate na pae, maka eta pae na hate bakal dikuasai ku iblis para sadaya, ku setan. Ari setan iblis mualekeun ngajak ngaji. Walaupun ilu ngaji, umpamana datang ke pengajian lagi, lain naik ngaji. Gitu. Naik hasud ke balarea. Gitu iblis memawakna. Lamun hati nangis pae, dikuasai ku iblis. Mata tilok dek dipolototkan kana Quran, kakarek molotot kecek iblis mejeh, mending molor, gabak wepan sare. Karek cek kena tasbih, karena bismillah doang nek naksa bandia
lah saban waktu mah 300 ieu mah teu penting lah. Nek dina saban dia teh sakuatna 1000, 2000 sampai 5000 kakara ka ila hadratin nabiyina wa habibina sapina ulana Muhammad. Karena hatena paeh teh apa? Laju pae pan setan naik kana hulu dikiihan. Geus dikiihan ku setan teh mulai pan turun ka handap redup kana mata. Lamun mata geus ngeredup turun pan kana sungut, sungut hamuai. Kabah ditu na mata ngaleutikan sungut ngadean teu kana kudu hamuai bae. Tas bebe dikur mulai eta, mulai lu betungkul ka handap disangka mah husu. Tasbih ragak, orenganan ngalai ngadadir turun-turun. Tak itu hari hati nangis paeh, mas setan eta bisa nguasai kana hati. Pang na hati paeh, karena teu kasiram ku ilmu tea. Nah, supaya kasiram hati urang ku ilmu, ke bakal hirup wabihima hayatuhu dengan kasiram ku ilmu nafe, ku papatah para ulama, bihi mahayatu hirup ta hate geus hirup hate karena jenderalna hate mata diketuk ku hate supaya daek neuleuk kana Al-Qur'an kitu ceuli supaya ngadenge lisan supaya ngucap jeung sajabina jenderalna menuju ka kabagusan karena hate na hirup maka hate lah anu berperan sadaya. Subhanallah ya. Kama sami seperti sarapan pagi na jasad urang atau ambudu udang sare tadi ngesiapkan wudu kadengenah nanti wudu na gitu itu adalah sarapan jasad lah dimana-mana jalma ngesepitina ilmu maka hatena mari gering wa mautu lajimun lamun nges gering atau teket kena sakarat walakin aula yasyurubi tetapi na urang ku teu apal eta teu apalnya teu apal apal paehna hate mamatak ngajina lah lalawara bae lalawara bae. Hampir kadang-kadang mamatak lalawara kana neangan ngaji eta kana ngaji ilmu Allah eta ku dunya sibuk dunya jeung cinta medok kana dunya para sadaya. Sehingga ngaji teu daek ku kasibukan neangan dunya, ku medok ngarasa ngeunah ngomekeun dunya. Idzi hubbu dunya wa syughlu biha abdala ihsasahu. Karena ari cinta dunya jeung sibuk ngurusan dunya, dengan eta teh sok kadang-kadang ngahilangkeun kana kanormalan perasaan hate para sadaya. Ihsas eta perasaan hate anu normal. Bakal hilang lamun eta jalma geus medok jasa mahabahna kana urusan dunia. Kestabilan hate eta mulai berkurang. Di antarana kulobana dunia kurang kestabilan hate, perasaan hate ka manusia teh nganggapna eueuh nanaweuna. Ngeun aing nu gagah, ngeun aing nu hebat. Nganggap batur eueuh nanaon aing nu panggagahna. Kitu bae dunia mah mawana para sadaya. Curug na ge nu boga dunia mah lempeng jasa. Ucapan nang didengi ku batur nu boga dunya kitu. Jalma malah geus medok kana urusan dunya, sibuk urusan dunya, maka perasaan hate anu sabenerna eta teh tos mulai hilang. Kitu. Kama sakumaha di mana-mana jalma kalindih ku sieun, maka terkadang bakal ngahilangkeun ngaruksakeun eta. Berat nak rasa kasieun karena nyeri neta tato dina harita. Jalma keur ngaringkuk lantaran sukuna umpamana katerajang ku tato. Tadi tiberang umpamana tabrakan para sadaya sukuna teh ai pateuh mah henteu ngeuna eta bae nya memer sakabeh tato aya. Keur ngaringkuk we di imah. Aya rame-rame cek batu kebakaran, kebakaran, kebakaran. Karena sieun bisi kabele kuat ngaluncat pan keur tatu gitu. Kitu jalma mah lamun geus mantep kalindih ku rasa kasieun kadang-kadang poho ka awak keur geringir. Sari cageur bae lantaran sieun. Kitu. Eleh ku sieun mulah gagabah eta. Jalma boga panyakit setruk ringan para sadaya
lempang nabi sang rada di kandar barang kercicing di jolongan peting-peting ayah rame-rame ayah maung jina. Seorang anak pansin-sin ke kerekat kuat-kuat ngal luncat perasa di asup ke jero himah pan ari kusian mah teka rasa nyeri kia rasa nyeri eta ayah kusian mah ewe hilang oke. Lamun jalma geus medok teuing ka sieuna geus eueuh hilang perasaanana eueuh hilang. Keur diajar wide dan naksabendia atawa satoria cek ulama belajar ai wiridan ulah di jero kamar bae neangan tempat nu sepi diajar holwah. Mulai pada saat di jero imah ka pinggir imah nek neangan nu sepi kitu. Lantaran jalma na mopod campur aduk bae paneta ka mopodan ulah gagapa. Sari aya bae barang keur dikir illallah illallah illallah. Korosak bae digigireun meong ta maung ieu nya kana kitu. Keur wiridan eta. Atawa bobongkong ta maung cenah ieu. Jalma nu mopod bapan kitu. Eta wiridan geus mulai sabil lantaran kekorosakanna rada gandeng. Pan sampai ngaluncat pan maung jelung belupat ke jero imah la wiridan ge ditinggalkeun gara-gara mopod kitu loba keneh di dieu ge jalma nu mopod nek ka sawah padahal di sawah teh aya sesuatu nu kudu dicokot lantaran mopod ngukat sampai teu jadi pan kitu eku mopod mah tas ulin ti imah babaturan rek balik ti peuting sieun mopod sampai meuting pan di imah batur nu mopod mah kitu. Jadi lamun jalma geus kalindih ku mopod loba kasieun para sadaya kasieun geus ngalindih kana kesadaranana maka ta bakal ruksak hartina rasa nyeri ge bakal eueuh sapada harita. Waing kana wakipan sanajan sorangan keur nangtung harita teu bisa leumpang lantaran aya nu dipikaseun kuat ngaluncat pan ngandar suka dikandar-kandar. Ekusieun mah kitu. Fa idza hatal mautu anhu a'ba'ad dunya ahassa bihilaki wa tahassara tahassuran adiman suma layan pahu. Wadalika kaisasi al-amini khaufahu. Wal munfiki min sakarihi bima asabahu minal jarohati fi halati sukari awil khofi wa na'udzu billahi min yaumi kasfil ghata. Jadi kecek urang mah lamun di mana-mana geus kadatangan pae. Fa idza hatal mautu anu a'ba'ad dunya. Fa idza hatal mautu di mana-mana tumurun naon pae. Anhu mendekati kaita jalma akba dunia kana kacapean dunia ahasa maka bokal boga perasaan anu sampurna bihilakihi kana ruksakna watahasaro tahasuran adiman jeng bakal nalangsa-nalangsa nu agung sedengken lamun geskitu sumalayan pumul ayam mangpaatna jalma para sadaya dina urusan dunia medok jasa dicapekeun ku dunya tapi di mana-mana paeh geus menghampiri boga rasa sorana geus hirup moal jaya di pasti paeh datang lah moal ka mana geus ki maya awak dunya anu tadina loba pasti bakal ditinggal kasenangan anu tadina menghampiri ku loba da dunya bakal ditinggal wa hasa bihi laki boga rasa geus moal jaya di pasti paeh kitu. Wa tahassara tahassur adiman mulai tetimbul tah kaduhung nalangsa anu agung aduh aing kaduhung eta boga dunya kamar coba lamun dipake umrohan mah dipake daftar hajian mah dipake ngabangun masjid mah musola mah santunan yatim piatu mah ngamodal anu keur malas santren mah jeung sajabina tah tinggal kaduhung lah umaeta suma layan fahumal aya mangpaatan geus kitu mah. Wadhalika kaisasil amini khopahu wadhalika termasuk kaduhung anu rosa pisan seperti jalma boga perasaan al-amin bakal santosa salamat aman khopahu tinakasiyuna wal mufiki min syakari bima sobahu minal jarohati
yang seperti boga perasaan jalma anu cager tina telerna ku sebab aya hiji perkara anu tumibat tina tatukna dina waktu teler jeung dina waktu sieun pana udzubillahi min kasfil kito jaluk pangrasa kami sadaya ka Gusti Allah tina dibuka keunana tutup-tutup painana saniamun manusia teh diibaratkeun manusia poho ka Allah poho ka Allah teh doang manusia nya teu sarare painana saniamun maka eta manusia niamun doang jalma lamun geus poho ka Allah eta doang manusia nu sare paeta matu di mana-mana paeh kakara doang jalma nu kakara ngalilir tina sare jalma di dunia poho ka Allah doang jalma sare paeh beta doang jalma duhudang tina sare kitu kakara karasa timbul kaduhung jeung sagalana tadi teh sumalayan pomol aya mangpaatan geus kitu mah. Wa qala Hasan wallahu alam bissawab.